Sampurasun, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng patepang deui pawargi Dongsun TV dina channel Dongsun TV. Mudah-mudahan orang sadaya aya dina kasehatan, digampilkeun milik rezekina, sareng aya dina lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Sapertos biasa simkuring baris ngadongeng hiji carios anu dina waktu sayeuna aya anu judulna Manggih Duit, karya Farid Fitrah. Manggih Duit ieu parantos dimuat dina majalah Mangle edisi Puring-Puringkak nomor 2884. Hayu urang langsung wae kana cariosna anu judulna Manggih Duit. Wilujeng ngadangukeun, wilujeng leson, mangga siapkeun cikopi sareng leuteuna. Prung ah. Dua rumaja laleumpang jero gang. Tembok pabrik nu jadi dinding gang pinuh ku coretan. Ti mimiti coretan ngaran klub motor nu jarorang nepi ka nu mudalkeun ka keheul. Runtah patulayah awor jeung barangkal nu dipake nyaeur jalan gang. Duanana tarapti ngalengkah inggis ti tajong pedah aya batu sagede peureub. Ardi ngarenjag panona manggih salambar duit 100.000 luhureun batu. Duit monopoli eta mah. Ceuk Kiki sarua ningali duit nu masih ceuk-cereg. Ngadenge kalimah nu sasatna nyarek, Ardi langsung ngabalieur dina duit beureum gambar proklamator. Tapi karek tilu lengkah, lalaki nu kaosna belel teh manggihan deui duit 100 ribuan nu bacacar hareupeunana. Lain. Ardi neuteup babaturanana nu sarua reuwas. Lain duit monopoli ieu mah. Kiki langsung dongko rurusuhan nyokotan duit ratusan ribu nu bacacar ngahalangan jalan. Ngabenyeng tungtung kaosna keur ngawadahan duit, terus dicokotan duit saja jalan, nepi ka manehna ngajenghok sabot nimu keresek hideung nu muka di jorena katingali duit lambaran 100 ribuan nu sadungkuk. Langsung bae duit nu ditadah dina tungtung kaosna teh dipindahkeun ka jero keresek hideung. Ieu mah ngahaja, apal aing ge kalakuan saha ieu teh. Kiki jejebris sabari ngasupkeun duit kana keresek. Laju eta keresek teh ditempet ku batu di tutupan barangkal. Hayu gancangan. Ajakna gentak ninggalkeun keresek beungeutna semu pias. Tapi Ardi can ingkah tuurna noroktok ngaleper. Leuleus satulang sandi sabot maksakeun leumpang nuturkeun lengkah Kiki. Juru panon Ardi ngareret kantong keresek di curugang. Umat, duit nu di curugang teh ulah dicokot. Komo nepi ka dipake mah bahaya. Duit wadal eta teh. Kalimah nu ngabelesur satacan Kiki amitan. Ardi mimitina mah mirosea, tapi inget kana pasualan nu can manggih wae solusina. Lantaran kadesek ku pangabutuh antukna manehna teu miduli. Ardi ngabayangkeun lobana duit nu patulayah di gang nu tadi isuk-isuk diliwatan. Meureun jumlahna nepi kana 10 juta atawa leuwih. Mun seuk teh mah 10 juta, tangtu nyukupan kana pangabutuh nu keur disanghareupan. 5 juta bisa dipake nyogok sangkan boga gawe. 1,5 juta keur bekal salila can nampa gaji. 2 juta deui bisa dibelikeun HP anyar. Sesana 1,5 juta deui dek dibikeun ka indungna nu teu weleh rumahuh ku kabutuh dapur, tagihan listrik jeung PDAM. Mikir kadinya mah Ardi asa dijurungkeun indit deui ka gang. Ceuk pikirna, lamaran gawe geus disalabarkeun ka mamana. Ngadunga saban salat wajib jeung sunat teu tinggaleun puasa Senin Kemis. Cindekna mah manehna teh ngarasa teu pantes ngalaman kabingung kawas kitu. Ras inget ka babaturan SMA na nu geus baroga gawe.
Dedi nu pangheulana gawe di hiji pabrik di lembur alpukah diasupkeun ku RW. Eta lalaki teh mindeng mabal. Kungsi ditampilin ku guru BP lantaran kapanggih ngarokok di sakola. Aya talajak Dedi nu meh-mehan dikeluarkeun sakola kaprogog keur mabok tuak di kebon sampe tukangan sakola. Eta jelema teh hade milikna teu lila kaluar sakola geus meunang gawe. Boga dosa naon aing teh maneh hese-hese teuing meunang pigaweeun. Ardi ngageurentes melencrong nenjo ka juru pengkolan gang. Katempo batu nu ditutupan barangkal. Tidinya pisan duit sakeresek teh ditundana. Manehna lempang gagancangan teu paduli sukuna titarajong kana batu. Geus nepi ka juru buru-buru ngorehan barangkal. Gap nyingkahkeun batu brai teh keresekna eueuh. Hah? Naha eueuh? Aing mah. Gura-giru neangan kanu lain sakur nu katingali mucung hul di korehan. Bisi salah duga da pamohalan digusur ucing diacak beurit komo dihakan anjing mah. Anjing teh duitna eueuh Ardi kutuk gendeng tayohna mah geus ranggah neangan duit sakeresek nu ceuk pikirna bisa ngungkulan pasoalan hirupna. Awak nu tadina jigrah gairah teh jorojoy leuleus. Ardi nyangsaya dina tembok gang. Tonggongna nyorosod. Obah posisi dina nangtung kana diuk. Aya rasa handeueul duit nu sakitu lobana teh teu dirawat ti anggalna. Manehna nangkep tuur mun geus kieu mah deuk kumaha, bingung pipetaeun. Sabot mikir naon deui nu kudu dipilampah, HP heubeulna disada. Aya chat WA asup, leungeun laju ngodok saku calana. Ngaluarkeun HP nu layarna geus rengat. Pesen ti Dedi. Penting ayeuna cuang pesta di imah kosong nukang utar. Omat datang hur. Kitu chat Dedi. Ardi tengah bales, nya emang heueuh manehna teh keur bingung. Hayang manggih jalan keur nyingkahkeun ka bingung. Saeutikna bisa ngabrang-brangkeun, tapi mun kacara ngumpul jeung si Dedi sabalad-balad asa mending nyerekom di kamar nguluwet ka bingung. Kunaon ari maneh? Geus meunang gawe, duitna dipake abok oplosan deui buah edan. Cek Ardi sabot ngalongok babaturanana nu ngayak-yak di ranjang rumah sakit. Ngoplos inuman mah mun uing keur teu boga duit tapi hayang abok. Dedi bisa keneh nembal najan irungna diasupan selang oksigen. Peuting ngamari mah ngalage kuisri brandy Jack Daniel. Wadul. Ardi gentak ngagebes dipelong banget Dedi nu rumeuk. Apal urang ge sabaraha gajih maneh teh moal kabeuli inuman nu karitu mah. Lain duit ladang gawe, uing mangih duit sakeresek di Gang Rohimin. Dedi eureun nyarita, katempo pikawatireun ngarenghap di bantuan selang oksigen. Keur arabok liwat di tengah peuting, bijil buta hejo panonna gede. Berembun selik singhungan. Makhluk pikasieun teh nyiksa urang. Maehan hiji-hiji uing lumpat sakalumpat lampet tapi diudag. Waktu dirawel ku si buta ngong adan subuh uing dibalangkeun untung sakieu ge salamet. Ardi muringkak ngadenge carita ti Dedi. Ngapiri-kidig ngan teu sabaraha lila manehna jol keding. Lain kairut ku bijilna buta hejo. Tapi Dedi nyebut duit sakeresek di juru gang. Horeng duit teh dicokot ku Dedi. Ardi neuteup antep panon Dedi. Manehna manggihan kasieun liwat saking dina panon babaturanana. Maneh mah ngalindur peuting kamari, maneh teh keur mabok. Macapluk teh nepi ka ayeuna. Demi Allah, aing mah teu ngabohong. Dedi batuk nyepengan dadana. Ardi ngadeuketan nyepeng leungeun Dedi nu pigaleungeunana ditanceban selang infus. Ngaharewos bojong. Duit sakeresek kabihanana biak dipake mabok. Saha nu daek percaya kana omongan maneh? Henteu beak nyaan, loba keneh. Kukang utar ditunda deui di tempat uing manggihanana di juru Gang Rohimin sing sumpah.
Ngadenge kitu mah Ardi mundur deui, ngajaga irungna nu bangir tina bau awak jeung sesa alkohol. Lain ukur kitu jol aya nu euteup dina pikiranana. Kumelar jeung kumelendang di dayeuh nu padumukanana loba nu munjung. Ardi apal pisan kana bag-bagan pasugihan jeung wadal. Ceuk pikirna sakumaha nu dipikanyaho ku manehna bari teu puguh jujutan mun sakadang buta geus nyokot wadal moal demungan deui najan duit aya keneh. Siga nu remen kabejakeunna ngawadalkeun saurang duit sagorobog bisa kapimilik. Geus ayeuna mah ieu jadi eunteng keur maneh geura tobat tong sok mabok wae kumaha mun maot siga babaturan maneh daek asup neraka. Ardi mere bolongan nu gandengekeunna unggut-unggutan uing balik heula nya sok singgera cager. Mundur malikeun awak leumpang ninggalkeun rohangan IGD. Lengkahna rusuh lain rusuh hayang balik ka imah, tapi hayang sagancangna kagang Rohimin nyokot duit ti Curugang. Duit nu jadi harepan manehna pikeun mungkas lalampahan nu kandeg. Duit nu baris muka lambaran anyar kahirupanana. Duit nu jadi andalan nyingkahkeun kabeh kabingung sugan jeung sugan. Duit nu di Curugang teu kapilahan deui dicokot ku batur. Cag sakitu pamirsa. Ieu carios teh nya Ardi sareng Kiki anu mendakan artos di jalan. Sakeresek ternyata eta artos teh ngahaja disumputkeun tapi kapendakeun ku Dedi. Anu antukna Dedi jeung babaturanana teh di Udagu Butahejo. Ternyata eta artos teh anu ngawadalkeun. Seremnya pemirsa. Kade lah tekeng sok sacanak-canakna nya pemirsa canakeun mah. Bilih kitu tah, bilih artos wadal atau naon. Sakitu we panginten sim kuring hatur nuhun anu perantau setia manco dina channel Dongsun TV. Mudah-mudahan kasayan para miyarsa sadayana kagentosan ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Wilujeng patepang deui dina carios sarajengna. Hapunten bilih aya kakirangan sareng kalepatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun.